nya aya raja ngisikan beas. Cicing tukang son ulah milu seuri. Pan urang mah di panggung, urang mah sebagai pengisi acara. Rek nu milu sih segala rupa haram jadah. Eta bae consin sama omekeun bisi wakik moalnya kopina aya eueuh. Boro maneh aing ge eueuh. Nya aing mah aya gelas eusina siraru teu ngarti. Aneh aing mah. Cenah cek Kang Andi cenah wayahna cenah ustad sing rame gampang Mang Andi ngaji rame mah. Aing ngaji hayang rame ai parab cai herang. Ya, tuh. Panci plus ai kitu mah bagaikan jin dan jun. Eta. Lamun hidup emut keneh bahasa tadi. Hakikatna. Lamun kudu dibejer beaskeun bahwa cek Bapak Andi teh, wahai Deni, telah tiba di mana hari ini saya serahkan anak yang saya besarkan dengan sepenuh hati. Telah tiba hari ini anak yang saya nafkahi dengan sepenuh hati. Siang malam saya perhatikan kebutuhannya. Tidak pernah satu hari pun saya abaikan kebutuhannya. Setiap hari saya berusaha dengan langkah yang mantap, dengan hati yang teguh. Walaupun saya sakit, walaupun saya punya keluhan, walaupun saya teu kawawa. Boga rarasaan gitu. Maksudna itu. Maka saya berusaha untuk memenuhi setiap kebutuhan anak saya. Karena dia adalah darah daging saya. Dan saya pun tidak pernah berani menyakitinya. Hari ini telah datang takdir Allah kepada saya. Bahwa anak saya harus berpisah keluar dari rumah saya. Dan dia memilih menjatuhkan pilihannya kepadamu. Dengan harapan bahagia dunia akhirat. Maka saya pun seorang bapak hanya bisa merestui atas pilihan anak saya tercinta. Ketika dia memilihmu, maka dengan setulus hati, dengan keridoan kami izinkan dia untuk pergi bersamamu. Kenapa? Karena kami tahu ketika anak kami menikah, maka surganya berada di bawah telapak kaki suaminya. Kalaupun dulu dia belum menikah, kemanapun dia pergi, dia harus izin dan pamit kepada kami. Harus sepengetahuan kami dan harus ridho kami. Tapi setelah menikah, setelah hari ini, maka surganya dan nerakanya ada di tanganmu. Silahkan engkau bawa anakku kemanapun engkau pergi. Engkau bawa ke puncak gunung sekalipun, monggo. Engkau bawa ke tengah samudra, silahkan. Engkau bawa ke liang tongo, cecopet, mangga. Erek dibere dahar sapoe 3 kali, syukur kamayangan. Erek dibere dahar sapoe 2 kali, kajun ari ridhoeun mah. Erek dibere dahar sapoe sakali, mangga ngan emut. Emut, satu pesan Bapak. Bawa anakku ke hadapan Allah sampai dia selamat dunia akhirat. Andai kata anakku celaka di akhirat, maka akulah bapaknya yang pertama kali akan mendakwamu di hadapan Allah nanti. Sanggup? Kumaha cek Deni? Qabil tu nikahaha, saya terima nikahnya. Nampi abdi tarima abdi poho deui. Tarima abdi nikah gitu kalian? Maka cek Deni sanggup naon nu dibijakeun ku Bapak, nu dititipkeun ku Bapak, bahwa nampi abdi amanah ti Bapak, bahwa sesungguhnya hei lalaki, dulu lalaki kucap kicep dulu lalaki tuh mata aing mata hayang nanya ka lalaki teh teh kunaon paku lalaki mah sidik jelemna aya ngajentul ditanya kitu la yamutu wala yahya teu paeh teu hirup. Atuh disebut jelema teu ngajawab disebut patu ngarokok. Manya aya patu ngelun atuh. Hei lalaki. Tah kitu atuh. Ih heuy kumaha harus dileuweung. Kulan gitu. Ih aing gua oge henteu. Lalaki. Tah kitu jendol. Sesungguhnya istrimu adalah amanah dari Allah. Ingat, setiap amanah akan dimintai pertanggungjawaban. Maka, hei Deni, ingatlah ketika engkau meminang istrimu. Dulu engkau datang kepada bapaknya Pak Andi yang sedang kucap kicep. Dulu Pak Andi. Iya mah metoh wayah kieu gede pikiran. Rek teu gede pikiran kumaha pan ieu kabeh bayareun malu.
Jong minantu eueuh kemelang. Eueuh minantu. Pokona mah penting imah ngabobok we enggeus. Gitu. Matak Mang Andi kudu surti. Bila mana ke penting aya gempa lokal. Geus mending keneh ieu mah hiji atuh saran ti abdi. Sebab kukumaha ge Mang Andi pernah muda, betul? Andai kata Mang Andi ngadenge ruyag-reyeg atau rokat-reket. Komo eta mah ceuk saha? Ceuk Iloh. Mana ceuk Iloh? Nah ka mana ya? Ceuk mana Cik Iloh? Heeh, kade Cik Iloh ulah kepo. Ngadenge rokat raket kalaka uci tina naon maneh. Kade ulah sok kepo, antepkeun bila perlu Cik Iloh jeung Mang Andi mah ngungsi ka imah kuwu ka ditu. Biarkan minantu menghabiskan malamnya. Bo? Ibu. Gitu. Ketika Mang Andi datang ke rumah Mang Andi dengan meminta izin untuk diizinkan hidup bersamanya dan menghalalkannya. Kenapa? Karena cek neng suci, naon? Tos lami orang teh hubungan. Ai gitu. Atuh asa kumaha nya itu asa ngagantung perasaan teh. Maksudna kumaha? Neng teh jadi kamana mana teh kararagok, jadi neng teh asa kumaha isinku pamenteun batur. Maksudna kumaha neng? Ya badai irha tuh badai ngahalalkeun neng. Ai gitu. Aneng teh geus hayang dihalalkeun. Ai kitu sia teh najis boga ladoh kumaha. Maka seorang Andi dengan bekal iman, dengan bekal niat dia mengajam dan dia bertawakal kepada Allah dengan membulatkan tekad dia datang kepada Pak Andi dan meminta restu meminangnya, betul? Ingatkah engkau pada hari itu? Dulu engkau berjanji kepada Neng Suci, aku akan bawa dirimu dari rumah ayahmu dan kujadikan engkau ratu di rumahku. Barakayaning dibawa ku lalaki bejad manaon pamajikan teh berjanji dijadikan ratu datang ka ieu mah jadi pembantu. Bantak Andi dengein. Sorry. Hari hampura ulah nyorongot gitu cicing heula. Ih, aing kakara ini mau ngajak gelut. Ih. Cicing Mang Andi bisa dibedil heula. Ih. Atuh hampura ngaranna ge salah cekula ge. Ih, cicing heula. Di mana? Heeh. Gitu. Matak Deni sia deui cicing wae. Ih, aing. Cai pindah ka dieu kita haja ka dieu. Ih, betul budak minat bedil kok aing. Matak Deni, dulu engkau berjanji kepada ayahnya bahwa anaknya akan dijadikan ratu di hatimu, akan dijadikan ratu di rumahmu. Maka jangan engkau ingkari janjimu. Kenapa? Ingat, istrimu bukan pembantu, tapi dia adalah ratu di hatimu. Kenapa? Karena seorang wanita jika dia jatuh di tangan laki-laki yang tepat, dia akan terlihat seperti bidadari surga. Atuh bohong-bohong kumaha? Atuh jaka kai nu nyieun mak lampirna mah. Ih, aneh aing. Wanita yang tepat, seburuk apapun dan sekelam apapun masa lalu wanita tersebut, jika dia jatuh di tangan laki-laki yang tepat, yang beriman, yang bertakwa, yang mengedepankan mencari ridha Allah, maka wanita akan terlihat seperti bidadari surga. Kenapa? Karena dia mengikuti seorang imam yang hanya mencari keridhaan Allah. Tapi jika wanita jatuh di tangan laki-laki yang ego, hahao kadua gap, tekaop ambak laju molot, gitu. Maka wanita dia akan menjadi mak lampir. Atuh matak cirikeun awewe mah keur zaman can kawin meuni leuwis endah katinggalina geus kawin katempo teh bujrad. Katempo teh bujrad. Maka lelaki yang baik adalah lelaki yang menghargai pasangan hidupnya seperti dulu dia meminang, maka perasaan itu tidak pernah berubah. Kenapa? Engkau harus tahu bahwa
istrimu, dia rela meninggalkan kasih sayang orang tuanya, dia rela meninggalkan kehangatan keluarganya, yang dia tahu kehangatan dan kasih sayang keluarganya bukan kamuflase dan bukan kaleng-kaleng. Dia tahu ketulusan ayah dan ibunya, dia tahu ketulusan saudara-saudaranya, tapi ingat, dia lebih memilih hidup bersamamu. Maka jika bukan kau yang menghargai, lalu siapa lagi? Jadilah lelaki yang hebat, lelaki langit, lalanang jagat adalah salaki nu bisa ngehargaan pamajikan. Gitu. Hidup awewe hidup. Atuh tenang baik, kalem ka tenang. Oke, awewe sakedeung di babak ku aing sakedeung tenang. Bu, berjanjilah satu hal, jangan engkau remehkan istrimu atau engkau hilang penghargaanmu kepada istri, karena engkau telah berjanji bahwa istrimu adalah ratu di hatimu. Kama kola Mang Santri. Cinta ini padamu suci, bagai embun di pagi hari. Tak peduli apa yang akan terjadi, engkau tetap ku cintai. Oh istriku, engkau ratu di hatiku. Cinta ini padamu suci, bagai embun di pagi hari. Tak peduli apa yang akan terjadi, engkau tetap ku cintai. Oh istriku, engkau tetap ku cintai. Engkau istriku tercinta, semoga dipanjangkan umur, tetap dalam satu cinta, bersama selalu bersyukur. Harapanku hanya satu, setiamu kepadaku. Dukunglah setiap langkahku, bahagia di sampingku. Engkau istriku soleha, yang selalu aku banggakan. Kemana kaki melangkah, doaku kan ku sertakan. Oh istriku, engkau ratu di hatiku. Oh istriku, engkau ratu di rumahku. Jika ada yang kau hargai dan kau hormati wanita setelah ibumu, dia adalah istrimu.
Karena ibu dan istrimu adalah sayap bagimu untuk ridho, untuk sampai kepada ridho Allah. Jika seorang lelaki dia mendapatkan ibu yang soleha, istri yang soleha, maka dia memiliki sayap-sayap menuju surganya Allah. Tapi jika engkau memiliki istri yang nusuz, yang pembangkang, maka engkau akan mendapati perjuangan yang penuh dengan liku-liku. Kenapa? Karena engkau harus bersabar menghadapi istrimu. Maka bersyukurlah engkau mendapatkan istri yang soleha. Karena jika seorang lelaki mendapatkan istri yang soleha, Allah telah menyempurnakan setengah agamanya. Dan untuk menyempurnakan setengah lagi, berusahalah dengan bertakwa kepada Allah. Ingat, apapun yang terjadi, engkau tetap akan mencintai istrimu. Betul? Seandainya nanti fisik dan keadaan istrimu berubah, cintamu tetap sama. Sekali berjanji tidak akan pernah berubah. Biar kau gendut, pipimu tembem, ku tetap. Sok bareng. Sok, arek moal. Sok bareng. Biar kau arek moal. Barang atuh. Sok Eti, Yoyoh, Mimin. Hei arek moal. Aya Cek Eti aya. Yoyoh, Cek Yoyoh. Cek Elah aya. Aya Cerum. Kajian aya Cerum. Cerum cager Cerum. Sok miluan Cerum sok. Sok. Biar kau atuh sing make nada atuh. Biar kau pipimu ku tetap suka. Betul. Bodimu bulat, perutmu hampura kan ulin tuh, hampura imah. Bodimu perutmu ku tetap cinta. Betul. Ku cinta apa adanya. Betul. Iya, seperti itulah seorang suami yang sejati. Kenapa? Dia mencintai istrinya tanpa syarat, karena yang dia lihat adalah dia melihat keimanan dan kesolehannya. Bu, ibu, hoyong dijadikan ratu kusalaki. Jika engkau menginginkan suamimu memperlakukanmu seperti ratu, maka perlakukan suamimu seperti raja. Tingali itu, anjir, raja dari Ruyuk Awi. Anjir. Bu, ibu, ingat, jika ibu memperlakukan suami seperti raja, ingat, pasangan raja adalah isuk mau ece kacaroge. Pangeresa. Bade tuang naon. Manawi. Kaula hayang oseng terong. Antosan sakedap. Cuang kacerum heula nganjuk. Kadeknya. Kaula maresep boloco terong jeung oseng teri. Numawi na bete kacerum teh eueuh. Bu. Ya. Da rumah tangga dua nana silih ridho, dua nana silih ngahibur, da moal eungap dunia teh. Leres teh. Moal poek dunia teh, sanajan ibu teu nyekel duit ged. Sanajan ibu teu boga duit lob. Dahareun ukur pas-pas. Ih, teu burung urang bunga lantaran urang dibaturan ku caroge anu ngahargaan. Leres. Hoyong dihargaan ku caroge. Atuh ibuna sing bisa ngahargaan kacaroge. Matak salaki anu hayang dihargaan ku pamajikan, adeni. Ai minantu teh bisa ngomong henteu. Arisa. Hampura budaknya. Hampura pakuhu, kuring mah boga pi omongan sungut aing mah. Atuh ai lembur mah di Maleber. Di lingkungan Belender, kelurahan Maleber di dinya, kecamatan Ciamis. Tapi kawit mah abi ti Serang, Banten. Mantak bisi bahasa aslina kaluar, hampura apa kawunya. Gitu. Sanajan kitu ya atuh urang, hitung-hitung tuker budaya bae ieu mah nya.
Aing masuk atoh budak ai pangajian aya kuwu resep. Lamun geus ge kamari ge ditu ku madeke nyawer. Iya kumaha ieu bager tenan Pak Kuwu. Atuh surti atuh moal jadi kuwu lamun henteu pan eta masyarakat eta milih Pak Kuwu padah bager gitu bisa dipercaya gitu Len. Tah mata engke urang bukti ka aing teh nyaholen urang dia ieu. Engke lamun Kuwu nyawer berarti bag. Alhamdulillah sing panjang umur Pak Kuwu. Mun nyawer. Gitu. Ngan lamun Kuwu teu nyawer berarti teu bogaeun. Teu boga dedengean. Gitu. Adeni hoyong dihargaan ku pamajikan, hoyong dianggap raja ku pamajikan, bager soleh, idengekeun ka dia ya. Dangukeun bager. Syekh Abu Laid kantos nyawur dina kitab Tanbihul Ghafilin bahwa kewajiban nu janten caroge teh dina versi Abu Laid imanya. Dina versi kitab Tanbihul Ghafilin bahwa kewajiban caroge kanu jadi kewajiban caroge salaki artinya. Kewajiban salaki kanu jadi pamajikan teh aya 5. Sabaraha? 5. Hiji melayani istri. Jadi sabot ayeuna poe tadi jeung engke nepi ka ajal menjemput kalian bahwasana salaki kudu ngalayani kudu meladeni istri. Hiji nu kudu ngaimahan salaki. Nu kudu nyiar duit. Oh sing tarik ceu meka dengeun so. Nu kudu nyieun imahna. Nu kudu nyiar beasna, nu kudu napianana, nu kudu ngejokna, nu kudu gegerohna, nu meuli piringna, meuli sendokna, meuli emberna, meuli bajuna. Salaki modar dah. Eta tugas lalaki adeni. Mimiti neangan beas nepi ka ngejo nepi ka ngakeulna eta tugas lalaki. Aslina. Atuh naon tugas pamajikan milu dia ikut bersamamu. Hanya satu kewajiban istri, taat ka salaki. Tak ciri awewe taat mah salaki rek ngejo. Maknya ayah raja ngisikan beas. Cicing tukang son ulah milu seuri. Pan urang mah di panggung, urang mah sebagai pengisi acara. Iya kena milu sih segala rupa haram jadah. Eta bae son sin sama omekeun bisi wakik nguk. Moalnya kopina aya eueuh. Boro maneh aing ge eueuh. Nya aing mah aya gelas usina siraru teu ngarti. Aneh aing mah. Cenah cek Kang Andi cenah wayahna cenah ustad sing rame gampang Mang Andi ngaji rame mah. Aing ngaji hayang rame ai parab cai herang. Guys, siraru guys. Disangka teh aing teh manuk meureun. Tapi da udah dahareun menginum geus. Ceng bukakeun ceng. Sabar, lamun alus milik urang penting ieu meureun bakal menang kopi. Kopi naon? Ning saro jeung kuring. Kuring ge saro we Indo Cafe. Nya, tah mun si ieu mah huut. Apal huut teh? Ih, parab hayam cenah. Tah mun tukang organ mah parabna huut. Naon cing huut? Energen? Naon tadi teh poho deui? Oh nurut ka salaki. Gitu. Jadi hiji kade Mang Andi kopi son sinsem ulah elat. Iya acara Mang Andi moal sukses lamun eueuh si eta.
Jeung urang dieu eta Mang Andi hajatan naon? Ih dedengan mah hajat, ini teu kadenge son sinsem. Gitu. Ciri Mang Andi hajat teh aya son sinsem. Atuh heueuh. Pan ibu-ibu ge ibu pan keur ngacamreung ngadaweung di imah. Kadenge di dieu hawar-hawar kitu nya. Di geboy mujair nangening nung. Oh bener hajat gitu. Tuh gitu. Ai Mang Andi mah da eta mah religius jelemana matak nanggap naon son sinsem ge nya teh lintas gawayah gitu. Nanggap teh sholawat gitu nya. Gitu. Ka mana Mangki Oh nengan kopi meureun heeh. Jadi Indo Cafe 3 huut hiji. Rokona naon? Super aing mah MLD. Oh mohon. Jadi urang tawakal we ka Allah. Lamun aya milik bagian urang nepi kopi ka hareup. Mun eueuh wayahna aya siraru teleg we geus. Jadi gitu son tukang son tah urusan rezeki mah ulah hariwang ulah salempang lamun urang hariwangan jeung salempang kudu isin kana cak-cak yo awewe tukang ngeluh lalaki tukang rungsing lamun urang hirup rungsingan bab rezeki lamun awewe rungsingan perkawis rezeki kudu isin ka cak-cak sok cak-cak ngadaguan rezeki nakop dina tembok. So kabayang tuh celah mau jadi cak-cak kesel meureun ngadaguan reungit cing sok geura tingali geura sok geura ku ibu lagukeun cik cak diam datang seekor hap lalu jadi di dahareuna mah hap lain nyamuk eta teh coba tingali bageuran sok urang mah jelema bisa berupaya gitu bisa lelempangan oh kemana mendi ai eta cak-cak ukur ngandelkeun tembok sok cing da teu kabeh reugit nyampurkeun tembok atuh Pak Kubu leres teu tapi bageuran eta Allahnya nyiptakeun cahaya tina cahaya narik serangga narik ieu naon ngaranna melata pokoknya mah gegeremot nu itu ngadegetan naon ngadegetan lampu disitulah aya peluang hirup keur cak-cak urang lamun hayang jembar rizki deketan cahaya lain cahaya lampu tapi cahaya hidayah cahaya iman cahaya ketakwaan cahaya kesabaran iman Islam rumah tangga urang hayang bagja ulah jauh tina takwa ka Allah can anggeus ieu hiji melayaninya jadi kewajiban salaki numutkeun Syekh Abdul Lais nya dina kitab Tanbihul Ghafilin adalah melayani istri gitu naon cenah Bu melayani istri engkau layani istrimu dengan segenap hati bukan hanya ingin dilayani oleh istri tapi suami juga harus mampu melayani istri. Kenapa? Ketika engkau mampu melayani istrimu dengan segenap hati dan ketulusan itu akan menjadi nasihat untuk istri. Oh cek neng suci teh meni aranisin gitu neuleuh salaki keur ngepel kumaha cek suci antos tuh bedapur encar bedapur gitu kuduna cek neuleuh salaki gegeroh rebut ku ece eta awewe nu salehah mah neuleuh salaki keur napian beas oh rajaku maknya aya raja napian beas kadiekeun ieu atuh nyai heueuh jaba heueuh age heueuh meureun ieu hayang ngopi oh hayang ngopi ke heula daguan cenah datang daguan sakedeung heuh pan itu son sinsem geus lojor ti koro geus lojor beuheung hayang ngopi maka awewe nu solehah mah maka anjeunna isin lamun hal kahadean kapiheulaan ku salaki bujeng kitu Siti Aisyah lamun mukakeun panto kapiheulaan ku Kanjeng Nabi isin rumpuyuk mentah hampura
Gusti hampura abdi hampura nepi ka piheulaan muka panto. Ieu mah ece mah salaki sakitu Gusti lu kali. Assalamualaikum. Ceh, ceh. Ka mana Iceh sia? Ieu panto buka yo. Kot lalaki geus digembrong laleur digembrong siraru salaki di luar imah. Can dibuka wae panto cing pamajikan keur naon coba pamajikan horeng pamajikan keur nempo TikTok di headset nempo TikTok make headset wah si anjing teu nyaho salaki mah dihareup geus keseleut borora euceun nepi ka lewe-lewe mentah hampura ka salaki nu aya makalah ka ye atuh mana mah geroan aing bageroan 3 kali atuh nguir ka jandela ieu mah pamajikan kalah nyarekan ka salaki abong teuing tah bisi aya nu kitu di dieu kade sing loba istighfar loba awewe bangkrut lain tara salat tapi suul adab kanu jadi salaki. Ingat Bu. Esi Wiwin. Rum. Gampang ngapalkeun ngaran orang Sunda mah. Rum, Entin, Yoyo, Ella gitu. Mintarsi gitu. Surgamu, nerakamu, suamimu dia bisa menjadi surgamu dan dia bisa menjadi nerakamu tergantung kesolehanmu dan ketaatanmu. Maka kewajiban salaki ulah poho melayani istri sebagaimana engkau dulu ingin membahagiakan dia ya awas kade sebab sekali deui istrimu dia datang membawa kopi. Itu. Jadi ulah hayang diladenan wungkul ku pamajikan, kade. Da teu mantak ngaragrageun komara ieu eta salaki ngurutan pamajikan. Agay dengekeun sia. Moal teu ka dieu bedil. Gitu. Teu mantak ngaruntuhkeun kamuliaan eta salaki mencetan pamajikan. Ih aing masuk resep lah mencetan pamajikan. Heueuh ka cek sa pamajikan teh ayah naon ieu bitis oh ka dieu pencetan kok eta mah lain bitis sarua ieu ge lain leungeun cek aing. Pamajikan ditah mencetan. Pan sok nyebutin ngayahkeun gitu. Ari keur duduaan mah abi umi ngan lamun hareupeun budak sok ayah mamah gitu. Tinggu naon angel lieur sarua. Gitu. Ayah naon? Ieu pang mencetankeun bitis. Heuh ka dieu geus lila aing teh hayang naon hayang mencetan cak aing teh gitu. Pencetan ku urang teh. Terus lila teh, "Ayah eta mah lain bitis." Heus gandeng ieu sarua lain leungeun. Gitu. Tamatak lalaki mencetan pamajikan itu adalah satu kasih sayang, satu saling percaya, saling memahami dan saling menghargai. Itu pira mencetan. Deni, tah gitu atuh ngomong kulan. Aing sieun atuh unggal ditanya tuh ngomong-ngomong. Ih, atuh bisa hewa naon ka aing gitu pan. Ih, ulah ka aing atuh hewana teh kami tohan nu manggil. Ih. Aduh aing. Gitu. Matak salaki capek neangan apakah kade sediakan bahu untuk istrimu. Sebab istri bukan hanya butuh finansial, tapi istri juga butuh perhatian. Kumaha cek Deni? Ayang, adik gerak. Sok tunda di dia tah. Di dia. Tah. Tak. Kan dia sendakelkeun kana kelek. Dah gitu. Biarkan istrimu bersandar. Biarkan istri. Tas di mana cenah kelasat kali tadi.
Oh. Ih, ari kuwu teu dibere deuleu. Ih, karunya kuwu neuleuk ciduh batur. Ih, hampura apa kuwu? Atuh heueuh, kurang meta lagi atuh obat ieu heueuh nya. Ha, eta pula mah heueuh. Hampura apa kuwu teu kadeuleu beungeut kuwu mah. Aing mah teu kudu disawer bogoh. Aduh, Gusti nu agung. Jadi hiji melayani istri, nah eta hiji. Nu kadua mengajarkan ilmu yang dibutuhkan dalam rumah tangga. Lalaki, hei, listen to me. Anjay. Listen to me, okay? What I talking about? So, tonight we are together. Hayu siang adu keder jeung aing. Kewajiban suami sebagai pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ai lalaki teh pamimpin keur sabagian awewe, pamimpin keur kaum awewe. Maka seorang suami adalah pemimpin untuk keluarganya, untuk istrinya, untuk anaknya. Maka kewajiban seorang suami adalah mengajarkan ilmu yang dibutuhkan dalam rumah tangga, terutama ilmu nu wajib. Naon cenah? Example, nyaho example. Geus peuting pokona mah gandeng. Gitu. Contohna, semisal wudu, ilmu salat, ilmu adus, eta kudu diajarkeun. Tanya suci. Memeh nyengceleng engke. Neng, naon? Geus apal jampe adus. Neng teh hilap deui da tara adus. Tuh, ajarkeun ku Deni kieu carana kitu. Tah, beres ajarkeun adus, ajarkeun wudu. Ai wudu kumaha coba ningali aa. Tah, saksian ku Deni wuduna pamajikan kumaha. Ih, sia masalah atuh. Manya atuh irung heula kakarak buuk. Ajarkeun ku salaki teh kumaha carana wudu nu bener, kumaha supaya salatna bener, kumaha supaya pamajikan teh bisa ibadah salaki. Sebab eta pamajikan urang moal diitung ku Allah isukan di poe hisab kecuali dipanggil salakina. Kade barakayaning eta kewajiban lalaki. Ai. Karena nikah itu, rumah tangga itu bukan hanya sekedar emplud-empludan. Ini tentang mencari ridho Allah, guys. Betul? Rumah tangga itu bukan hanya sekedar ungked-ungkedan. Bukan hanya sekedar grecek marmot dan malpah gedang. Bukan, Rosalinda. Ini adalah tentang bagaimana kita mencari ridho Allah. Maka kewajiban salaki nu kadua mengajarkan ilmu yang dibutuhkan dalam rumah tangga, terutama ilmu yang wajib diketahui tentang sesuatu yang wajib kita lakukan. Berarti hal-hal anu sifatna fardu ain wajib ajarkeun ku salaki. Alah, ustad bora-bora pamajikan aing teu bisa. Haram jadah. Kumaha atuh ai kitu? Maka salaki ulah eureun indit ka majelis taklim. Neangan beas teh wajib, Deni. Kadieu nampun ulah culang cileung ka ditu, kadieu. Neangan beas wajib. Neangan beas wajib, neangan duit wajib, tapi neangan ilmu leuwih. Kenapa? Karena tanpa ilmu sehebat apapun engkau merencanakan kenikmatan dan kebahagiaan yang indah dan abadi, semua itu akan berakhir dengan nol, dan semua itu tidak akan pernah terrealisasikan. Bantuan atuh sia teh udah dua ti tadi la ilaha illallah aing ge encan teh. Ih aing teka dibere kopi dah maneh mah pasti. Ataupun sih itu
Cing aing keur ngabubungah ci itu tenang. Itu. Jadi ajarkeun hiji wuduna pastikeun ku AA. Ladang AA diajar boh di pasantren, boh di pengajian, boh di madrasah sesuai ti sareng disiplin ilmu urang. Cenah aya kekurangan sampurnakeun ku urang. Ku urang ditaliti. Coba neng bacaan salat itu kewajiban salaki, Pak. Kewajiban salaki. Coba aing nanya kasih Agay. Agay. Eta tukang kamera. Pernah tuh nanya gitu ke majikan. Ih, ajaran mimiti coba nyi ya. AA naros rukun Islam sabaraha? Aya 5. A hiji buka kancing luhur. Dengekeun geus cengar-cengir haram janah. Hiji naon neng? Hiji syahadat. Oh bener buka hiji nu luhur. 2 neng. Tuh sia mah kana kancing wae aneh aing mah. 2 salat. Oh bener buka nepi ka beres teu karasa teu pamanya tinggal cangcut doang eta. Maksudna Pak, maksudna eta urang ngaimahan ngabajuan mere tuangeun ka pamajikan eta mah napakah dohir. Nu teu sakola ge bisaeun. Heuy. Nu teu sakola ge bisaeun. Tapi ieu urang napakah batin. Napakah batin teh aya 3 aya hiji asupan otakna ku ilmu, 2 asupan dadakna ku iman, 3 tuyun akhlakna. Nepi ka eta pamajikan urang. Nepi ka katingali amisna akhlak. Nepi ka eta pamajikan urang gede ka isin teu. Bungah lamun salaki boga pamajikan ya. Kebahagiaan suami itu adalah ketika memiliki istri yang besar kemaluannya. Istri yang besar rasa malunya gitu. Tenang Pak Kuwu, ulah bari nyorong cicing lah cicing. Ini atuh kuwu. Suami yang bahagia adalah dia yang memiliki istri yang punya rasa malu. Bakatku isin eta ngomong jeung salaki ditutupan ku tiung-tiung jeung salaki gede ka isin. Naon? Beas. Ku gede ka isin? Nya. Eta ku gede ka isin salaki pamajikan. Pan caritana ngabaso. Ngabaso jeung pamajikan. Naon? Eta baso katingali. Naon baso pan geus beak lidah ku aing. Eta baso urat. Urat-urat naon pan geus beak. Eta naon? Sleting muka. Bakatku isin. Bo. Jadi perhiasan awewe mah lain intan, lain berlian, lain cincin, lain eta, tapi rasa malu. Lamun awewe bawa ka isin, itu adalah perhiasan terindah bagi wanita. Lamun awewe teu bawa ka isin, ruksak lalaki sok geura. Awewe teu bawa ka isin, jik. Geura teteh kaditu ka jalan. Geura. Lamun awewe leungit ka isin, make celana sakieu. Pan kadeuleu ku si Asep mah eta teh ieu. Jadi pemandangan fata morgana gitu. Bo kade. Sing boga ka isin, awewe moal boga ka isin lamun ku salaki teu dididik ka isinna. Nu mantak kade. Sebagai suami kita bukan hanya wajib memberikan nafkah dohirnya sandang, pangan, papan dan hubungan biologis, tapi oge nafkah batin. Di antarana mere ilmu ka pamajikan, ka anak, mere kumaha carana supaya kualitas iman pamajikan ulah nurun komo nepi ka ruksak mah. Nu terakhir bimbing akhlakna supaya pamajikan teh bogaeun akhlak gitu. Mata kahade hidupnya ai hayang boga pamajikan sae ai salaki koret
Kade. Bencana bagi seorang istri adalah jika suaminya pelit. Kade. Pelit harta, pelit waktu, pelit perhatian. Ai jeung babaturan mah ngopi kuat bah, beaknya dituyung deui. Jeung babaturan mah ngobrol menimang jam-jam teu karasa eta waktu nepi ka bakat ku ngeunah, bakat ku resep kumpul jeung babaturan mah. Ih, waktu teh samporet karasana teh. Nah, ai dua eta ngobrol-ngobrol jeung pamajikan mah teu kuateun lila. Pakuwo aneh ya. Itu menandakan bahwa hubungan kita selama ini hanya sebatas suami istri, belum kepada fase sahabat. Teman. Bu. Hoyong. Hoyong naon? Hoyong kopi. Hoyong lalaki soleh. Mun hoyong lalaki soleh, maka jadilah nasihat untuk suami. Gitu. Nasihat untuk suami. Maka Deni terutama nya anu nembe nikah jeung sadayana kade. Istrimu dulu dia dijamin oleh bapaknya. Istrimu setiap kebutuhannya berapapun dia membutuhkan, bapaknya tidak pernah mengeluh dan tidak pernah perhitungan. Lalu engkau datang tiba-tiba datang mengetuk pintunya dan mengambil anaknya yang tercinta. Atas dasar apa engkau mengkoretkan? Atas dasar apa engkau pelit terhadap istri? Sehingga engkau tidak tidak melihat kepentingan istri adalah kepentinganmu juga. Sejatinya ketika engkau perhitungan dengan istrimu atau engkau pelit terhadap istrimu, maka itu adalah awal bencana bagi istrimu. Gitu. Bo, resep boga salaki koret. Tuh Pak, dengekeun korban. Gitu. Kade, ulah koret. Tapi juga ulah oge ulah boros. Tapi sinagera tengah, pertengahan wae. Jadi ibu oge lamun dipercaya ku salaki titah nyakel duit, dipercaya ku salaki titah ngurusan duit. Kade ulah boros teuing. Ieu mah hantem we unggal poe COD. Nepi ka jeung tukang paket teh kuat jiga CS bah. Coy cenah di dagoan teh kamari. Eta ka tukang paket meuni someah-someah teuing. Na ika salaki meuni buat baeud jamedad jamotrot aya nu kitu. Bedil. Ai ka tukang paket di kamari dagoan. Ya iraha kitu. Ih sabarahaeun jeung tukang paket. Na ika salaki mah molor wae cenah ka salaki teh. Atuh aya mitoha nanyakeun, ka mana si Aa? Tuh di jero cenah keur latihan paeh. Eta ka salaki keur molor disebut latihan paeh cenah. Ka molor wae buruk tapanon. Duit mayar tukang paket. Gusti nu agung. Bu. Boros teuing ulah, koret teuing ulah. Mantap. Perhatikeun we, perhatikeun. Jadi sebenarnya mah seni rumah tangga mah loba. Seni rumah tangga mah loba. Tinggal urang pinter-pinterna neangan celah supaya urang saeutik-eutik matak ngabungahkeun pamajikan. Sebab sakinah itu sakinah itu ketika istrimu tersenyum indah, kemudian ketika istrimu tersenyum indah, kemudian anakmu cerah ceria, maka ketenangan akan kau rasakan di dalam hati. Sok pak kau gerak rek ke kantor pamajikan buat baut jamadad. Komo rek indit ke kantor pamajikan ngacaprak. Lamun kadeuleu ku paku bibir pamajikan ngacaprak nu jadi salaki. Kos kieu jeung teh. Aing 2 minggu ngapalkeun lagi ya. Atuh ha. Jatablik zaman kiwari mah pakowo.
lamun teu rame teh atuh anggeus. Atuh nu hajat manggil mu balik cina teu rame. Gitu. Atuh enggeus hiji ngageser ka mana? Kiih. Tapi aneh kiih na teh di imah teu balik deui. Nu kadua isu-isu nanti datang ke Mang Andi. Mang Andi, eta penting di mana mau balik? Di Maleber. Jauh-jauh kayak gitu, teu rame cenah. Bo. Emot. Jika ibu sering membentak atau ibu sering marah kepada suami, itu akan mengeraskan hati suami. Dan jika ibu sering mengeluh kepada suami, maka engkau akan terlihat semakin kurang di depan suami. Jika ibu sering membentak suami dan sering tidak menghargai suami, maka itu akan menjauhkan hati. Jangan salahkan suamimu kalau dia tidak peduli kepadamu. Jangan salahkan suami kenapa sikapnya berubah, karena kelakuanmu lah yang merubah sikap suami. Anjeun melak naon, maka anjeun bakal nuai pepelakan anjeun. Kartos? Salaki oge kitu. Anjeun nuai kela kudu diubaran heula ieu mah. Alhamdulillah. Anjeun melak naon ka pamajikan, maka anjeun oge bakal nuai naon ka pamajikan. Selama anjeun koret, maka pamajikan oge bakal hitung-hitungan ka anjeun. Bo. Jigana lamun ibu boga pasalaki koret. Jigana lamun ibu boga salaki koret, arek ibu ridho dititah ku kieu kitu. Moal, lantaran naon? Lantaran salaki teh. Lamun salaki na koret, atuh kadituna teh bakal menghambat karena aktivitas rumah tangga gitu. Hah? Nu teu boga salaki. Ih. Atuh tinggal ngomong ka kuwu. Heuh, kapan ke kuku diayakeun kawin masal. Nya pokoknya gitu. Tinggal ngomong ka kuwu. Hah? Lo barang da? Oh, rangda ieu aya Jayanti. Janda kaya ditinggal mati? Mahmud Abbas. Mamah muda baru anak satu? Rangda KTP, kolot tapi pulen, rangda Hitachi, hidung tapi cihuy, macam-macam pak gue tete. Mata kade, ada nih inti nama ulah koret, terutama hiji ulah koret harta, dua ulah koret waktu, sisakeun waktu jeung keluarga. Nya. Kadang-kadang memang orang ngumpul jeung babaturan teh ngeunah bunga, urang mah bubungahan di luar jeung babaturan teu nyaho pamajikan ge sarua, butuheun waktu jeung urang. Pamajikan ge butuheun heureuy jeung urang. Pamajikan ge sarua butuheun landah lenleh jeung salaki. Karunya eta pamajikan. Kitu. Capeun karunya pamajikan ge. Jadi pamajikan kadang-kadang hayangeun ditanya ku saha ku salaki, nyi capeknya tos gawe naon bieu di imah, naon wae nyi. Kitu, tanya sakali-kali mah kitu. Ku ade nih supaya naon? Supaya pamajikan teh merasa dihargai gitu. Ulah komo dibelikeun emas ku salaki, ukur ditanya be ku salaki mah bari diusapan sirahna. Nya bunya. Mantak ulah koret perhatian. Intina salaki ulah koret kama kola Salman Khan. Awewe ulah sok hari-hari bisi awewe hayangan meuli sate bere awewe ulah sok cap jahe bisi awewe hayangan meuli HP pasti
salaki bakal dibere sun salaki ulah sok cap jahe mun awewe minta boga kari bere salaki ulah hare mun awewe minta boga kari bere kade awewe ulah sok hare lamun salaki arek indit digawe cium leungeuna tuluy bari di sun salaki pasti inget wae boro-boro balik hayang geranyeng clek salaki pasti inget wae boro-boro balik hayang geranyeng clek. Osok ibu lamun salaki rek gawe teh dijajabkeun ka panto. Jui eta korban karunya teuingnya. Menirok langsung nyorongot tara lah. Yo nih cok, yo engke deui isukan salaki lamunnya. Isuk teh isuk, sok amalkeun. Lamun salaki rek indit. Bapak, inditnya mohon antosan sakedap. Aya kitu rek ngamalkeun. Rek naon cenah? Rek ngamalkeun. Ih, aing mah teh nyaho kali kana rangda. Ieu mah ngomong kana boga salaki. Gitu. Ieu mah ngomong kana boga salaki. Kumaha eta euceuk? Pak rek inditnya rek angkat mohon. Antosan sakedap Pak encageun gerohaneun, encageun pagawean heula. Jung jajabkeun salaki. Ka mana? Kana panto. Nepi ka tonggong salaki leungit kakarak euceuk ngaleos. Salaki indit ka kebon, euceuk amparkeun sajadahna. Tuluy euceuk salat duha. Tong loba teuing 2 rakaat. Bisi utah. Gitu. Kayak geus istiqomah 2 rakaat tambahan 2 rakaat deui jadi 4 gitu. Salaki anu ngorehan euceuk nu ngajul. Salaki kokoreh di bumi pamajikan ngajul ka langit. Maka tong salah Pak, rizki nu dibawa ku salaki ka imah lain ladang ikhtiar salaki eta teh menang ke ketrok pamajikan. Eta teh menang ke ketrok pamajikan. Semakin engkau bahagiakan istrimu, semakin Allah akan mempermudah jalan rizkimu. Sekali engkau berbohong kepada istrimu, jangan salahkan orang lain. Jangan salahkan Allah jika rizkimu sempit. Sebab lalaki lamun geus ngabohong kanu jadi pamajikan, maka Allah moal ngantep, maka rizkina bakal sempit. Hati-hati Pak. Berani menyakiti istri. Mang Andi menyakiti Iloh. Aing jadi ingat si Upin Ipin. Ikan keke ma iloh. Ikan balana ma ilai. Betul? Saya tak kasurupan banta. Ya. Kade. Naon dari teh, Seng? Hah? Lain tadi Pak Andi naon? Hah? Naon bieu teh naon? Ulah ngabohong ka ce? Kade Mang Andi. Syariatna Mang Andi nya ngabohong ka Iloh. Hakikatna Mang Andi sarojeng mepet rezeki sorangan. Kade. Aya eta kumaha atuh cenah lalaki nu nyebutkeun duit dina kopeah. Gitu. Asal beres, asal hak pamajikan tertunaikan. Boga duit 1 juta,
bikin ke pamajikan 600 atau 500 sesana cakal ku orang bisa boga keperluan atuh teu naon disimpen dina naon dina kopiah cenah kapan aku pamajikan oh berarti eta duit sial ngaranna kapan heueuh geus meunang nyumputkeun kan kapan we ku iloh sial berarti teuing meureun ilohna anu boga kerajinan tangan meureun gitu. Gitu. Maka ulah koret gitu. Mang Deni gitu. Kita sering mendengar Pak Andi, sering mendengar kenapa rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di rumah. Orang sok meningali kunaon pamajikan batur meni asal luis daripada pamajikan orang. Udah pamajikan batur mah diurus. Pamajikan batur mah di modalan. Atuh insya Allah Mang Andi, seiloh ge lamun di modalan, atuh titah kasalon, atau sarua beget nah hejo. Gitu, glowing sarua. Geura isuk modalan geura, yeuh iloh yeuh tah. Juk kasalon makan itu. Kade ce iloh lamun diberi duit titah kasalon, ulah ini ka tukang sound system. Cenah rek kasalon, kalau ini ka tukang sound system. Gitu, maksudna ka salon kecantikan. Barang balik di salon Ceiloh pasti banget herang juga orang sanca. Pan baheula mah pakuwu eta tentang kecantikan. Nya kolot-kolot urang baheula. Eueuh ngan samacam. Rek ondangan eta tetangga urangnya kolot urang baheula nya inung-inung urangnya. Nini kot marake Kelly. Bagi kandal makanya kot genuk banget. Ukur make Kelly baheula mah. Pan ayeuna mah rupa-rupa eta kecantikan teh. Awewe-nya rupa-rupa, kosmetik teh. Awewe zaman apa majikan ayeuna mah geuning sok marake showroom. Hah? Sero eta. Sero. Eta showroom pelembab nih. Showroom pemutih. Rupa-rupa mantak pamajikan orangnya sarua. Bagaimana kita akan melihat istri kita cantik, bagaimana kita melihat istri kita menarik sementara urangna kok koret mantak. Lalaki ingin istrimu cantik modalin dong gitu cek sok sing barang sing ngobak. Ingin istrimu cantik ulah miheulan aing atuh cicing heula. Ucu mah ukur kajab dong, kisah gitu wongkol nah saya nasi. Mang Andi, ingin istrimu cantik, modalin. Sing tarik sok. Meka deunget aku beuheung nata. Ingin istrimu baik, ajarin. Ingin istrimu patuh, cukupin. Ingin istrimu solehah, contohin. Mantak bisa salaki isuk hayangan ngopi, mah kopi dong. Gitu Pak. Intina ulah koret komo kana ilmu sakali deui komo koret ilmu atuh sakali deui ngingetan ka para lalaki yeuh kade hirup-hirup rumah tangga urang. Ja urang ge hirup teu boga beas rungsing kana hate. Komo lamun hirup teu boga ilmu. Urang hirup teu boga beas paling balangsak di dunia, Pak. Hirup teu nyekel duit, susah di dunia wungkul, tapi hirup teu boga ilmu nya susah dunia, nya susah akhirat. Pepeujeuh sing emut. Hirup teu boga beas ukur susah di dunia. Masalahna naon? Ukur teu bisa ngising. Atuh rek ngising naon itu barang dahar mah. Bener naon? Atuh hirup teu boga beas. Ripuh tapi ripuh teu bisa ngis. Naon kudu diisingkeun. Tapi hirup teu boga ilmu nya dunia nya akhirat eta urang Pak. Laras teh. Batak sebagai seorang suami didiklah istrimu agar dia menjadi istri karena kata Nabi arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan
wa auladuhu abroron wa khulatuhu solihina wa yakuna rizquhu fi baladi. Lelaki akan dianggap beruntung, ya. Laki-laki akan dianggap beruntung dan bahagia jika dia memiliki istri yang solehah, anak yang berbakti, dan yang ketiga adalah wa khulatuhu solihina, bergaul dengan orang yang soleh, sahabatnya, keluarganya, tetangganya orang-orang soleh. Dan yang keempat, rizkinya berada atau rizkinya keluar di negeri nasorangan. Usahana teu jauh gitu we geus. Usahana teu jauh, ngalah duit na teu jauh ce. Gitu. Ieu mah pangala salaki gede balikna satahun sakali. Pan euceum meureun merang, meureun renyem unggal peuting. Atuh heuh unggal peuting dianggurkeun. Barang salaki balik sekalian ditoong ku salakinya. Cek salaki ek noong kebon kacang aing cek salaki. Barang sekali ditoong eta kacang jadi toge horeng. Kade. Jadi kajian teuing pangala salaki leutik nu penting waktuna dahar kumpul, waktuna sare kumpul. Matak eta nu salaki sare di imah kudu syukuran cek kudu syukuran. Ih berarti eueuh mangeunah atuh heueuh gitu atuh hewa ka salaki tinggal habek talapung daripada salaki eueuh atuh talapungeun. Ih eueuh mah ih kaos si ieu atuh hirup teh si ieu mah di panggung keyboard di handap nga-DJ si eta mah heueuh si ieu mah di panggung teh keyboard datang ka imah teh nga-DJ gegero si ieu aing sorry aing mah kehulaanan aing eleh ku pamajikan. Teu atuh aing eleh ku pamajikan masantren deui aing. Ngan lamun aing dicarekan ku salaku pamajikan, aing mah tarang ngalawan. Lain sieun aing mah ceng lain. Aku terlalu mencintainya. Jadi seperti itulah aku menghargai istriku gitu. Kenapa? Karena aku tahu dialah yang melahirkan anakku, dialah yang telah menyusui anakku, bahkan aing geus sarosok milu gitu. Sok kerta eta pamajikan urang Pak rek teu bujrad kumaha nya ku anaknya ku salaki. Ih aneh aing mah. Sok heeh matak ulah nyalakeun pamajikan, kenapa engkau tidak menarik seperti dulu? Ulah ngomong gitu ka pamajikan. Jak ku bapa eta bujradna mah pan. Ih ya pamajikan kakak pan basa naon mah? Basa ditarima ku kakak mah tuh gres. Ih no minus-minus. Barang kunaon sahirup sabot hirup jeung bapa loba minusna. Atuh heueuh sing kayo ngabaratai. Ih, beuteung. Atuh heueuh. Kitu tangges lah. Jadi terus gani teh. Nu katilu kewajiban salaki wajib memberi makan yang halal. Innal abda lalaki wajib meretuangeun halal. Seandainya engkau paksakan atau engkau memberikan makanan yang haram, omat Pak dengein. Ulah nyalahkeun pamajikan, lamun pamajikan teu ngadenge kana omong bapak. Kunaon pamajikan teu nurut, kunaon pamajikan teu taat, kunaon anak teu ngajenan kolot, kunaon anak teu ngahormat ka kolot, baca, pariksa merek dahareun naon ka anak pamajikan. Sebab man akalal haroma saha jelema anu merek dahareun haram. Saha jelema anu ngadahar tuangeun haram, barang dahar anu haram, maka asat jawarihuhu sya'a am aba. Sakabeh anggahota badana panca indrana bakal ngajak maksiat ka Allah. Daek teu daek, sadar teu sadar anak bapa bakal maksiat ka Allah. Jeung moal taat ka Allah, moal taat kanu jadi indung bapakna. Lamun naon? Lamun ku bapak dijajalan barang haram. Nu kumaha eta teh? Ladang judi online, ladang judi ladang pinjol, ladang kongkur ongko. Gitu. Siapa? Meuli lauk 10 kilo, dia abruskeun ka mana dia? Ka balong, geus ke ka balong teh dieu eusupan deui. Aing atuh kolot ka poe hirup. Beak kitu-kitu bae umur.
lain ulah hiburan pek rek hiburan mah ngan ulah nepi ka ngaruksak waktu ulah ngaruksak umur naon sebabna fakullu nafsin setiap napas anjeun min anfasika jauh harun eta teh leuwih berharga daripada permata samenit ku akang dipake lago ulah maksiat samenit dipake lago rugi eta urang komo dipake maksiat sok kakak aing nyarekan sah sebenarnya gitu lain ulah ngusep lain ieu mah pepuja kade hei kameramen sing bener yang kaya lain ulah ngesep pek erek ngesep mah ngan ngesep lah dengan sing aya korelasi na tuh sia teh ade hek erek ngesep mah untuk melatih kesabaran ai ngesep miceunan waktu kitu mah atuh lain sabar eta mah boros ngaranna naon cenah ngaruksak hirup ngaruksak komo lamun nepi ka dog tinggal igel nya maaf nya memang teu kabeh sakali deui ieu mah hanya ieu kitu eta nepi ka teu salat segitu hayam geus kongkorongo sok atuh ieu aing jam sabaraha sih ieu nepi ka ieu ngaji nepi ka jenari-jenarinya mantap jasa ieu beuh inilah kemeureun aing teu karasa ngaji ieu anja subhanallah yo gerang ngadoa lamun hayam kongkorongok itu berarti malaikat lungsur Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara nun ya Allah hampura dosa ibu rama abdi hampura guru-guru abdi Gusti pangeran abdi paparinan abdi sadaya rizki nu halal rizki nu berkah nu hadir ayeuna sing tiasa angkat jaroh ka tanah suci ya Allah jadikeun abdi hamba-hamba nu sabar caroge teh sing barokah bojo teh sing barokah babaturan sobat babarengan ulin babarengan gawe sing barokah tatangga sing barokah pamimpin sing barokah Al-Fatihah. Eta mah hayam mah kongkorong kena isi batuk aneh terus kan jadi kewajiban salaki teh mere tuangan anu hal innal abda layak dipuluk matal haroma fi jaufihi ma yutaqabbalu minhu amala arba'ina yauman salaki mere dahareun haram kanu jadi pamajikan jeung anak di dahar deui ku manehna maka cukup sanajan sahuap eta dahareun moal ditarima eta amal soleh urang 40 poe 40 penting salat urang sodakoh urang kahadean urang ngagantung Pak teu ditarima ku Allah lantaran tina tanagana energina bijil tinu haram nu karunya saha Pak pamajikan urang teu tuah teu dosa nu karunya saha anak urang teu tuah teu dosa nu mana haram teh nu dilarang ku agama maling geus puguh nipu tak ieu bapak nipu bapak ngabohong ladang dolim kade mata wanita yang hebat dia akan berkata kepada suaminya wahai suamiku waspadalah dari harta yang diharamkan kenapa kami sanggup menahan lapar dan haus tapi kami tidak sanggup menahan panasnya neraka nanti di akhirat bedakeun ka salaki cek minyak kade teh Pak kartos teh nu kaopat suami salaki ulah dolim ulah naon cenah kade salaki ulah dolim ulah naon maksud dolim di dieu teh bager soleh ulah kasar naon cenah ulah kasar cek bahasa paku mah kade RT cenah atuh heuh erek teu marah kumaha si RT nu nyabok salakina ai nyalakeun ka RT dibawa ka desa naon perkarana ieu Pak terjadi KDRT cek RT ek naon sia mah moal aing ja aing mah teu milu teu naon
Gitu. Pan eta lamun aya nu pasea pasti nyadekeun ka RT. Atuh heuh kunaon si eta papisah? Eta cenah ka RT, ih cek RT. Aing teu sapilu-pilu. Mantak yo salaki lalaki nu gagah mah lain nu sosorongot kadua gaplok, wani nyarekan ka pamajikan lain. Yo kas lalaki nu sok wani nyarekan ka pamajikan. Na teu inget sia keur nyengcele dina beuteung pamajikan? Pek, rek marah mah inget-inget. Sok. Ih, mantak tah bo dengekeun danguin. Bisi salaki ambek, salaki marah, lain tembaleun. Pun cicing tong nembal daripada nembal ece mending kodok ka handap. Cager salaki. Cek salaki dasarna ge sia mah dibere duit cakal kitu beak di PHP-an desa kitu beak rek jadi naon atuh sia rumah tangga kitu sia mah aing mah rumah tangga jeung sia mah eueuh dangdaneun eueuh jajadian eueuh katempohan cenah eueuh cek salaki lain tembaleun ceuk tong loba omong kodok ka handap kuek-kuek ku ece nya gual geol gutak kitu gual geol gutak kitu kumaha ka salaki yo ubar ka kemung kitu cager eta nya minimal pamena karacunan kacang cok. Waktu ulah seuri ceng siapan pan aing geus ngobrol jeung sia kamari ceng. Ih sia mah. Pan eta jenggot sia ge murag-murag eta gara-gara racun kacang ceng. Kitu Pak Kowo. Jadi lamun rek ambek ka pamajikan make seni, make naon cenah? Make seni. Heh, iloh gitu. Ima contoh cek ilonya. Contoh Mang Andi. Iloh. Oh atuh si Rum atuh. Jam sabaraha ieu? Ih, buah lolong sore kumaha? Wati. Cek salaki. Aya. Karunya aing Ciiloh bisi eta. Oh, bisi soak. Itu. Cerum liliniun deh lo. Nggak si Wati we si Wati. Wati, tak usaha ai maneh kikituanan ya sing barang dipikanya pek Pak rek marah mah ka pamajikan. Kudu marah. Tapi kade mun rek marah ka pamajikan, lain ngaheulakeun nafsu tapi kanyaah kasih sayang. Artinya marah ka pamajikan pek tapi kudu lillah. Justru salaki nu teu marah mah teu boga rasa cemburu. Lamun salaki teu boga cemburu berarti teu boga iman. Ieu aing nyarekan saha deui? Lamun rek marah ka pamajikan, marahlah karena Allah. Yeuh nyi dangukeun. Aa teh yeuh nyaah kacida kahidap, nyaah kacida. Aa mah yeuh ulah komo di akhirat, di dunia. Aa lamun teu pendak jeung nyana jeung salira. Kunaon aa bela-belaan balik ti panyabaan. Aa teh heueuh kitu. Hiji nama atuh deudeuh ka salira. Nu kadua nama atuh aa teh heueuh inget bae kana kacang. Nu katilunan mah atuh aa teh kapan geus janji ka Bapa hidup. Aa teh geus janji ka Bapa hidup. Rek sabar mayunan hidup. Matak aa mah teu ridho urang papisah di dunia, komo di akhirat. Matak hidup aa mah embung papisah jeung hidup. Salat atuh nyi Wati, salat sia teh bisi disambal ku aing. Gitu. Rek marah kakak lillah. Tapi make seni marahna ulah ngaheulakeun nafsu. Gitu. Jadi lamun akak rek marah ulah ngawakilan sorangan, ngawakilan Allah. Naon cenah? Gitu. Nu kumaha ngawakilan Allah? Lamun pamajikan ngarumpak parentah Allah. Pamajikan teu ditiung, marah kakak. Oh, naon sia make kokolor aing, hah? Kokolor aing ari dipake. Ih, atuh bayangkeun. Mang Andi rek ka sawah. Ungak-penguk nengang kokolor hareng aja ku Ciiloh. Ih. Osoknya? Iya dong. Palingan aya kacang rasa telur. Kade cek.
Ih, iya mah. Kudu marah adeni, tapi marahna karena tapi ulah dolim, ulah naon ulah dolim. Ya, semarah-marahnya bapak. Seandainya bapaknya marah, itu karena dia peduli kepada anaknya, tidak menginginkan anaknya menjadi sampah masyarakat, dan dia takut anaknya tidak mampu memiliki skill dan kemampuan apapun. Tapi anjeun marah ka pamajikan, itu karena anjeun kecewa dan tidak puas apa yang engkau tuntut darinya. Hiji, moal aya pamajikan anu sampurna. Dua, moal aya salaki anu sampurna. Kabeh oge tukang salah jeung tukang poho, lamun narajang kana salah jeung poho, paragi jeung parantina silih hampura. Sing gede hampura. Kade tong nuntut pamajikan sampurna. Tidak ada suami istri yang sempurna. Sempurna itu adalah ketika suami istri memahami dan menerima kekurangan masing-masing. Engkau menerima suci dengan penuh kecantikan dan kutilnya. Atuh bukan si suci meureun kutil-kutil wae mah. Betul? Nya, matak ulah dolim, etik-etik, ambak, amun ambak, laju we kekepret, cek Rasul, wala tadribil wajha. Boro-boro tunggal tenggel, wala tuqabbih, ulah sok ngalandi, kulandian anu dipikang hewa. Ulah, gitu. Tong manggil pamajikanku perkara anu dipikang hewa ku pamajikan. Ulah. Pangbung-bungeuna pamajikan tadi disebut jenong. Heuh pedah tarana lega meureun. Panggil atuh, hai sayangku yang jenong gitu. Pan ayah sayangku heula gitu. Bu, ibu, teraskeun. Mantak ibuna ogenan. Nya, lamun ulah picarekeun salak, ulah piomongkeun salaki. Kitu inti nama nu kalima ye kade. Ye. Ieu nu berat mah Pak. Nu kalima numutkeun dina kitab Tanbihul Ghafilin nya kasauran Syekh Abu Laith adalah jika istri membantah atau berbuat kasar kepada suami, sok aya pamajikan mau nyerongot, sok aya pamajikan nembal, sok aya pamajikan tepi kekeheuleun, aya loba. Nah sabaraha pamajikan kitu meni loba? Jika ada istrimu yang membangkang, ya, jika ada istrimu yang membangkang atau membantah ucapanmu atau perintahmu, maka hiji salaki bersabarlah. Sebab syarat hayang jadi waliullah oge kudu sabarnya hareupan pamajikan. Jelema moal jadi wali teu kaci jadi walina lamun teu sabar nyang hareupan pamajikan. Gitu. Ih marek erek jadi hamba Allah kumaha? Nyang hareupan pamajikan wae teu sabar, komo nyang hareupan masyarakat. Komo nyang hareupan anak batur, matak pantes urang mah dijadikeun jelema rata-rata teh. Batur mah anak batur ge dididik, anak batur ditampung tingali batur mah. Anak jelema, anak batur ditampung. Naon sebabna? Dia punya kapasitas, punya kesabaran. Teteh coba ngadidik anak teteh. Teteh maturan anak teteh aya PR. Sok coba aing ngadengikeun. Sok coba. 5. Heeh. Kurangi 4. Tinggal jempol. Siapa sakolana ieu ngarek HP wae itu dah. Oh, padahal mau rek HP na 2 anjing manehna. Bu, eta rumah tangga mah kitu. Gitu. Jadi moal aya rumah tangga anu tenang-tenang saja gitu. Pasti eueuh ombak ge, angin mah pasti aya. Laras? Takeur salaki lamun minarengan pamajikan pikeheulun inti nama. Lamun pamajikan pikeheulun, lamun pamajikan kasar atawa pamajikan ngalawan kanu jadi salaki, maka cek Syekh Abu Laith adalah salaki kudu sabar. Sabarna lalaki mah eta teh jadi nasehat kanu jadi pamajikan.
Bapak tuh kudu ngomong nanaon ka pamajikan. Bapak tuh kudu ngawarah nanaon ka pamajikan. Ku cicing nage eta geus jadi nasehat ku jadi kudu jadi pamajikan. Engke ku pamajikan lila-lila maka hartieun. Oh bener si bapak mah sabar. Iraha ngomong nak kitu pamajikan. Engke lamun bapak geus paeh. Kuring remen ngadenge awewe ngomong gitu. Moal aya di kawas si bapak mah aya gitu. Almarhum mah dicarang ge cicing bae teu ngalawan. Gitu. Heeh. Makana teteh jangan sampai engkau kehilangan suamimu sebelum terlambat. So, jangan engkau menyadari kesalahanmu setelah suamimu tiada. Ingat, Bu. Jika engkau tidak memperhatikan suamimu, dia akan mencari perhatian lain di luar. Jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aing sabar mah sanggup nyanyi ieu. Atuh aing nyanyi gitu hartian nyawer moal aya. Aya kuwu ngajeton wae. Bu. Alhamdulillah. Kakaraeun hajat boga ceulik kieu mah. Nuhun. Tapi ikhlasnya. Aya ikhlas mah tambahan deui. Ceu iloh moal, ceu iloh. Biasana aya nu soleh mah jeung soleh deui. Nu bager mah jeung nu bager deui. Gitu. Geus teh meh kadengan kuku aing ngomong gitu ge. Kapangarasa bapakku diantos mah dihaturanna napa kuwu nu saya nu bager nu herang mencrang juga batu batu ABC. Kapangarasa bapakku wotong lami-lami sok enggalkeun kaburu lak-lakan aing nolol. Atuh lamun pangarsa pakuwu ka dieu teu moal duit nginjem heula kanu hajat. Aduh, cek pakuwu sial aing penting ieu mah. Nuhun. Padahal aku bercanda pakuwu. Aing mah bercanda sabenerna mah. Heeh. Bisa dicokot deui aing kuku. Cicing ceng, ieu mah cicing. Ceng saya mah. Saya mah laju bae, saya mah pelang-pelong. Ih aing mah. Aing mah tukang keyboard, tukang duit si eta mah. Heeh, engke teh di mobil teh cenah. Aya meureun cenah. Heeh. Aya meureun 100 mah cenah. Gitu. Doakeun pakunya. Urang doakeun anu nyawer sing panjang umur. Anu teu nyawer mah teu tanggung jawab. Atuh sabaraha tah mah hayang tanggung atuh. Hayang panjang umur henteu. Sok boro ka dieu. Cek iloh. Hayang panjang umur cek iloh teu. Sok boro ka dieu. Ya. Kalau mencek iloh mah temang ani kawin deui. Hampura Kang Deni ya, hampura. Terakhir Kang Deni, maksud salaki ulah naon salaki kudu sabar teh kieu ya. Saur Al-Qur'an, saur Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'an fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Wallahu a'lam bimuradih. Lamun salaki mendakan
kasampak pamajikan teh kakuranganana, sifat-sifat tercelak na kadeuleu ku salaki cek Allah ulah waka ambek. Yuk cek Allah ya. Saur Allah dina Al-Qur'an, Quran surat An-Nisa ayat 18. Fa in karihtumuhunna, lamun anjeun nempok perkara nu dipikang ngewa ku anjeun nu aya di pamajikan. Artina pamajikan teh pikeuleuh nya. Pi omongeun, pi carewedeun, pi carekeun, maka cek Allah fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'aw wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bisa jadi perkara anu pika keheuleuh nu aya di pamajikan teh eta teh Allah keur nyiapkeun kahadean keur anjeun. Tina ladang naon? Tina ladang sabar. Tina sabar anjeun yang hareupan pamajikan kitu. Anjeun jadi ahli sabar, anjeun jadi ahli Allah, anjeun jadi hamba Allah nu deukeut ka Allah. Anjeun ditarik lalangunan ku Allah melalui karakter pamajikan anu pi omongeun, pi cerewedeun, pi kasableun, pi cuaeun gitu. Matak salaki ulah waka ambek teh lain lalaki anu babarian ambek mah gitu. Kade menyaeleh ku pamajikan atuh. Sok lebah mana gagahna salaki pasea jeung pamajikan sok. Ulah waka pacabak-cabok. Ulah waka pacekek-cekek, silih tembal be salaki jeung pamajikan pasea. Ih. Jageuleuh atuh nempona. Sok geura. Leres teu? Jeuh. Lalaki jeung awewe patembal-tembal. Awewe atuh munasabah carewe bapa kuwu. Ja awewe mah suwutna dua ieu. Atuh pan awewe mah suwutna dua. Nu luhur tukang nyieun dosa, nu handap tukang minta hampura. Wah si eta kakarak cager deuleu. Ai tadi mah kot antagonis ka aing. Kitu sok lalaki sok saambak amanah ka pamajikan. Sok gencet mah eta atuh cager. Itu. Leres teu? Leres teu? Maka lamun salaki nempo perkara anu matak pikang ngewaeun nu aya dina pamajikan, maka bersabarlah atas mereka karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu yang ada pada istrimu, padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Hartosna ayan tu kahartiku urang tinu pamajikan, tabayun tanyakeun naon maksudna gitu. Ulah waka-waka ambek, ulah waka-waka memvonis. Belum tentu apa yang kau lihat sesuai dengan apa yang kau pikirkan. Belum tentu apa yang kau dengar sesuai dengan apa yang kau sangkakan. Cek urang angka 8, pan cek si itu mah genep. Betul? Cek si itu genap kekeh, cek aing mah 8. Maka sesuatu itu tergantung dari sudut pandang mana kita menilai. Maka jika kita ingin memahami sesuatu dari esensi dan substansi, maka pelajarilah. Jangan berdasarkan pemahaman sendiri. Jadi bener teh lain cek salaki wungkul, tapi bener teh cek salaki jeung pamaji. Ketika keduana paham karena tujuan, pamajikan paham karena tujuan rumah tangga, salaki mere paham karena jadi pamajikan, insya Allah perjalanan rumah tangga akan indah dan sakinah, mawaddah, warahmah. Maka hari ini saya hanya ingin menasihati sebagai saudara kepada Neng Suci. Wahai Neng Suci, Neng buah molar. Ih, aing mah di kot bebeten. Pangajan mot aker beda lo. Ih, hade di bedil meureun. Neng Suci, ingat, surgamu dan nerakamu adalah suamimu. Bu, puncak karir seorang istri adalah ketika dia mendapatkan ridho suaminya. Puncak karir seorang istri bukan berapa tinggi jabatannya, berapa banyak hartanya, bukan. Dan di mana dia bekerja, tidak, Rosalinda. Tapi puncak karir seorang istri adalah ketika dia mendapatkan ridho suami. Kenapa?
karena surgamu ada di bawah telapak kaki suamimu. Matak bisi salaki nalapung ece tong ambek eta teh tendangan dari surga. Oh atuh dah dari surga ge atuh rengkol aing. Tendangan dari surga direngkod atuh maksudna. Kade lalaki ulah kena-kena. Oh surga di bawah telapak kaki. Nepi kakak pemajikan. Nyangu sia nyangu. Lain gitu oge lain. Hartosna surga ibu mah aya dina ridho salak. Sedangkan untuk suamimu ada pada ridho ibunya. Hartina kade yeuh pamajikan ulah jadi fitnah di tengah salaki jeung indungna. Ulah jadi penghalang antara salaki jeung indungna. Bisi aya di awewe anu ngatur salaki hubungan jeung indungna nepi ka indungna rek nganjang ge isineun. Nepi ka indungna rek ngalongok incu ge isineun ku minantu. Kade bager soleh anjeun ulah ngokotoranan indung bapak anjeun ku jalan anjeun ngalengkahan mitoha anjeun. Sebab naon? Surga anjeun aya di caroge anjeun sementara caroge anjeun neng eta Kang Deni aya di ridho indung bapakna. Matak surgamu ada pada suamimu sedangkan surga suamimu ada pada ibunya. Maka nasihatilah suamimu untuk berbakti kepada orang tuanya. Istri yang solehah dia akan menasehati suaminya untuk mengutamakan ibunya. Dan ibu yang solehah dia akan menasehati anaknya untuk memperhatikan istrinya. Paham? Tak kade. Atuh geus aya paham. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.